Cik teteh ninggal ku teteh dibantosan. Ieu teh tentang cagam cerita gambar. Oh, mana? Ieu teh tentang gambar kuda. Oh. Teteh ayeuna bade naros heula. Ari ari kuda zebra cirina naon? Nya belang atuh teh. Nya leres belang hideung sareng bodas. Ari kuda bikang sareng jalu bedana kumaha? Nya teu tiasa dibedakeun atuh teh, da sami belangna. Aca terang pami nuju nyusuan eta bikang. Salah. Taluknya. Taluk we. Lamun kuda bikang mah belangna hideung bodas, tah lamun jaluna mah belangna bodas hideung. Wuh.